Ah, meser pulsa listrik. Tadi ical. Teu sanggup tanggung jawabna. Kela, kela. Teu sanggup kumaha maksudna? Lamun ku urang dikirim, urang sieun ke didinya kasetrum. Jeda sih. Ongke pas nampina kieu ah. Eh, setrum ku aing. Dai, akhirnya ningali tangkal kalapa sok inget papatah indung baheula. Papatah naon gitu? Heuh, cenah mah kieu, indung tunggul rahayu, bapak tangkal kalapa. Kela asa anu janggal ya. Ku aing didenge-denge teh. Teu dalenger deui wae. Tangkal darajat kehen. Nya, cek urang ge aya nu ngadedengekeun. Oh, di Garut. Ari Rizky budak teh. Karena naon euy? Alah. Wes, si Mamang. Gila, aya tos potong rambut mah genah meureunnya tiis. Naon potong kieu? Cukur dong. Geus lamang tong loba pepeladingan, ngewa geus kolot.